Bismillah. Dulu kita masih remaja, usia anak SMA. Di sekolah kita berjumpa, pulang pasti kita berdua. Dan kini kamu ada di mana? Dan kini Mungkin ayeuna urang bakal kadongkapan murid anyar. Mangga Dokter. Assalamualaikum. Mangga dipanggil diri anjeun ka babaturan sadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Dewi, kawitna di Bandung, asal sekolah abdi tadina di SMA 15 Bandung. Mangga cari nih dipengker ceket sesi. Mun Pak, Ya, siap. Tipnya barudak kade si Dewi ingin di kumaha. Kadenya Siapa? anak-anak sekarang kita belajar kimia. Mangga wilujeng istirahat. Mana murid anyar? Ieu nya di kelas urang mah aya aturan lamun murid anyar teh kudu nraktir kabeh barudak nu aya di kelas. Jadi ayeuna jeung maneh pameulikeun arurang dahar anu enak jeung mahal. tapi sapal abdi teu aya peraturan kitu. Jadi maraneh teu bisa saenakna marentah abdi. Asal di mana maneh? Kan maneh budak anyar. Jadi maneh salah budak anyar kudu nurut ke orang kabehan. Ngerti? Mohon. sabarnya ada budak doanya sama emang gitu, berdoa terus kedengeran nama. Telat ku sadar hidup bukanlah perihal mengambil yang kau tebar. Sedikit air yang ku punya milikmu juga bersama. Bisakah kita tetap memberi? Saya hoyong meker minumanna 2. Pada tijis 2 nana. Mangga diantos ke sekat. Kamu udah 2.000 ya? Yang ku punya milikmu juga bersama. Bisakah kita tetap memberi walau tak suci? Bisakah terus mengobati walau membiru? Cici, kami di dia jambana di mananya? Di
Gitu, balik ke Jabar. Lucu nganter. Iya. Nyalahkan Abi, kan marah yang lempar bari ngobrol. Gandeng untuk kebang ngomong dasar kok gelis. Ieu marane duaan dipanggil ku guru, ayeuna teh keluaran ka kantor. Aya kene. Naha ek naon gitu? Buka ke kantor we. Oh, enggak tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, mangga kelebat. Peryagian apa nyawaran abis ngarang Nabila? Nu ngirim rekaman ka bapak, marane duaan ngabuli si Dewi. Ieu buktina. Nah, iya maksudna naon? Mane ngabuli si Dewi. Pan kamari bapak geus nyaur ka maneh duaan teh. Si Dewi arajakan ulah ka di baruli. Sok ayeuna minta hampura. Mohon Pak. Sakada si arakur ulah kitu deui. Soalna buling teh dampakna buruk ke generasi mudana. Sok ayeuna minta hampura ka si Dewi. Mohon Pak. Tuh si Dewi, hayu orang cuma hampura ka si Dewi. Hayu. Dewi, hampura abinya sareng Nabila kemarin ngabuli Dewi. Mohon tenan naon dihapunten. Ngan ka dituna ngin aya deui pembelian hayu orang sasarangan babaturan. Hanya kamu satu-satunya yang ada di hati. Andai saja kita berdua bersama selamanya. Kau datang membawaku cinta. Tanpa lama ku nanti kasih membuat cinta jatuh dari mata dan berhati. Behind the scene.
ya.